Ah, Bang, iya. Iya. Tahu, tahu, tahu. Pantesan. Paingan orang dagang sepi di ditu di gang. Da dicegat di dieu atuh Mang cik kosain kolot wae. Eh, sarua tukang dagang, sarua tukang dagang tahu tong kitu atuh Mang. Eh, lain ngala duit oge kudu jeung hitungan jeung aturan atuh kan abi wilayahna di dieu dagang tahu mah. Didinya di dieu di sasawe bebas dagang mah. Paingan sepi dagang teh itu tahu ngabubrug loba keneh nya heueuh atuh teu beak-beak tahu da dipegat dipegat di dieu. Nya lain kitu kan Mang meureunan boga deui di mana wilayahna kan ieu mah abi sok di dieu. Heueuh atuh nih nah ieu jeung ngetem di dieu berarti ngaladangan. Oh, tong kitu atuh Mang cing ieu we. Tuh ka ditu we lah ka ditu. Ah, Bang, ieu. Iya. Nah, ieu maksudna gitu. Nah, dah. Gitu. Oh, lain pinafsuun. Lain pinaf. Balik, balik, balik. Heueuh da dagang tahuna di mana wae atuh urang balik, ya balik. Awas mun dagang di tahu di dieu tah. Mang geus Mang mah antepkeun Mang lah. So, ieu lieur tukang tahu eta mah ah. Heeh. Kali-kali mah kelawan, kali-kali mah. Heeh, Bang alus tuman bener. Kali-kali mah. Heeh. Tuman wae. Lah kok di megat ya megat Ama itu lah.